Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung. Dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanyah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangan ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita dongeng jalma kajajaden. Ayeuna kantun bagian anu ka 40 genep nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Heris Supriyadi di Palihan Cianjur. Kangge Kang Heris Supriyadi ngahaturkeun reuwuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sarang langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ing hilap di like di komennya nusa seueur-seueurna. Lain naon? Mamang masok bingah kitunya. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng jalma kajajaden bagian anuka 40 genepna. Kumaha salajengna sor cikopina betot simutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dungdung des. Jatilinduhna sareng abdinya pak cek jang didin mangsa indungna geus ngaleos karohangan kamar nyahayu urang berisa kalian nganturan ka calon pi pamajikanan maneh teh ya geuning din. Mohon atuh pak mumpung aya keneh deui si Arisna da enjing macena bade masantren deui eta si Aris teh. Kumaha rek masantren deui? Ih, buah egang sugan. Kapanan cena, muali deui oge rek kawin bareng jeung maneh teh ya si Aris teh. Nah, rek mesantren deui geuning din. Aya kaprayogian saurna teh, Pak. Dina mangsana nikahan mah bade muli heula we, samentawis. Bapana Jang Didin unggut-unggutan, ari geus dibejaan kitu mah ku anakna. Ieu teh abdi mah bade ka sawah neng tina heula, Pak. Cek Jang Didin. Nyarek naon, Din? Bade ningalala si Omo. Hawatos kamari oge. Didamal dugi ka asar. Nepi ka didudeg sak. Asar karak beres, Pak. Kumaha? Gawena si Omo nepi ka asar. Bapana Jang Didin nepi ka kerung. Sumuhun. Malih mah langkung asar oge. Kapanan sapertos bapak. Teu sadar eta si Omo teh, Pak. Astagfirullahalazim. Nyajung atuh tempo karunya bisi capeun. Jung Jang Didin cengkat tina diukna.
Samemeh ngoloyor ka kamar, ngarawel heula wadah cai paragi bekal digawe, anu ditunda dina galar. Wadah cai dicician heula cai teko nepi ka tilu parapatna. Geus kitu mah kebat bae Jang Didin muruk ka kamarna. Sanggeus aya kana sabaraha kadapanana, Jang Didin geus kaluar deui ti kamarna. Sarung urut salat oge geus diganti ku calana. Sanepina deui ka rohangan dapur, bapana Jang Didin geus teu kasampa. Keur mandi tayohna mah. Kadenge tina salat cai anu keur banjur-banjurkeun di kamar cai. Tekung si amitan deui, guragiru bae. Jang Didin ninggalkeun imahna. Teu kacaturkeun kumaha lila di jalana. Sanepina ka sawah anu upluk aplak. Nyawe ka sampah. Jang Omo masih keneh ngedukduk barang gawe. Lain Jang Omo bungkul anu kitu nate. Malah mah aya dua urang jajaka anu liana. Anu tina umur namah kabeh oge meh santragan pisah. Can mulang mo? Tanya Jang Didin sanggeus nangga janteng dina galengan sawah. Deket Jang Omo anu keur anteng barang gawe. Basa-basi heula sigana mah Jang Didin teh. Tapi ari Jang Omo nama bata nembalan teh malah tonggoy bae neruskeun barang gawena. Jang Didin teu kungsi tatanya deui da geus nyaho kana perkara anu jadi sabab musababna. Sanggeus nyengledgeun heula calanana samateuurna. Jerut Jang Didin turun ka eta sawah. Sarta ngojeng ka ngadeukeutan Jang Omo. Yo, nginum heula mo bisi tuhureun. Ayo nginum heula mo. Jang Didin ngasongkeun wadah cai. Kalayan teu kungsi ngomong heula, sanggeusna nampanan wadah cai teh. Leguk-leguk Jang Omo nginum meuning ngaleklek. Kalayan siga nu hanaang pisan. Jang Didin gancang ngarebut deui wadah cai. Mangsa eusina geus meh ampir beak satengahna. Sieun dibeakeun kabeh sigana mah. Pikeun sakadapan mah Jang Didin timbang ngajanteng neutep Jang Omo anu keur gigideug siga anu miceun kalieu. Din. Antukna mah Jang Omo kaluar sora. Kituna teh barejeung dibarengan ku gigisik sarta rada kurang karung. Neutep Jang Didin anu harita keur mencrong ka dirina. Alhamdulillah, geus eling mo. Paroman Jang Didin siga nu bungah pisan. Batan langsung nembalan mah Jang Omo malah kurang kerung sarta rutret ka sakurilingeun eta patempatan. Yeuh, maneh teh keun aku tenung mo. Ceuk Jang Didin. Kumaha? Keun aku tenung. Jang Omo siga nu bingung. Teu talangke barabat we. Jang Didin nyaritakeun itu ieuna. Malah mah perkara sarupa anu karandapan ku bapana oge teu poho dicaritakeun ka Jang Omo. Astagfirullahalazim. Jang Omo siga nuruas ari geus ngadenge sagala keterangan ti Jang Didin anu samodel kitu mah. Tuh tempo si Ajang jeung si Pala oge masih kene ngadukduk barang gawe mo. Padahal mah beduk luhur oge geus lila kaliwat ieu teh. Cek Jang Didin bari tutunjuk ka jajaka anu duaan. Nya. Astagfirullah. Kudu kumaha atuh pipataeun urang Din? Tenang, tenang. Pan ieu urang mawa cai tambah ieu. Anu bieu diinum ku maneh teh. Hayu atuh sina diarinum. Karunya euy bisi leuseuh tanagana. Jang Didin timbang unggeut. Geus kitu mah guragiru bae. Jang Didin jeung Jang Omo kukucuprakan. Ngadeketan dua jajaka anu masih kene ngaduk-duk barang gawe. Sanggeus diinuman cai anu dibawa ku Jang Didin, antukna mah eta dua jajaka oge areling deui. Jang Omo nepi ka teu sirikna ngabudah nerangkeun sagarupana ka dua jajaka anu jadi batur gawena. Sarua pada-pada ngarenjagna eta dua jajaka oge, sanggeusna ngadenge katerangan kitu ti Jang Omo. Sarta sadar kana kayaan dirina anu dina mangsa harita masih keneh aya di pagawean.
Tuh harayang deui aing gawe di sitina aing mah euy. Cek Jang Pala. Nah, atuh ngadon disiksa awak mah nya. Edan pisan tah sitina teh. Jang Ajang milungeng klokan. Sarua aing oge kapok. Untung aya si Didin euy. Jang Omo saruana. Tah, kusabab anu ngaradapan perkara sarupa kieu teh lumayan loba. Wayahna we singgarido mantuan urangnya. Pangmantuankeun mikeunan cai tambak kana nugara we gining tina. Ngaraleupas dina pangaruhna. Jang Didin rutret kana tiluan. Jang Omo jeung nu sejena kalayan haget pisan yang gupan. Hasil tina wangkongan anu tiluan sapuk. Sanggeus salat asar rek daratang ka imahna Jang Didin, sejanyokot cai tamba anu rek diinumkeun ka sakur warga anu jadi batur gawena anu ngaranapan perkara sarupa jeung dirina. Geus kitu mah Jang Didin jeung nu sejena gancang bae marulang ka imahna sewang-sewang. Kumaha Din Jang Omo teh? Sangurunyungna nu jadi anakna bapana Jang Didin anu harita kasampak keur maturan pamajikanan anu keur keprak-keprek popolah. Enggoning nyiapkeun pikeun bawaeun ka Jang Aris. Guragiru bae mapag kupananya. Alhamdulillah parantos sadar deui ayeuna mah pa. Temal Jang Didin kalayan paroman anu nembongkeun ka bunga. Syukur atuh ari geus kitu mah Din. Nya syukur atuh ari geus sadar mah. Celengkeungna indungna Jang Didin. Kitu nate ari leungeunna mah teu kungsi eureun ngarendos samara. Nanging punten ieu teh Pa, Didin mah moal cios ngiring ka Jatilinduh teh Pa. Nah geuning make moal jadi sagarupa Din. Barabat we Jang Didin nyaritakeun wangkongan sarta naon-naon anu rek dilakukeun jeung tilu jajaka anu samehna ditulungan ku dirina. Yen manehna engke bada asar erek merean cai nginum ka pagawe-pagawe neng tina anu kapangaruhan. Oh, nyapek bae atuh ari kitu mah. Alus kudu kitu euy. Sing gede kanya ah kasama teh Din. Nya, bunga pisan pikeun mama nempo hidep aya mangpaatna keur jalma rea teh Din. Indung jeung bapana Jang Didin siga nu langsung sapuk bae kana perkara anu geus jadi ancer-ancer ku anakna teh. Beki sumanget pisan katempona teh pikeun Jang Didin mah mangsa asa meunang dukungan tinu jadi kolotna teh. Para wargi sadayana. Gancangna ieu carita bada salat asar. Saluyu jeung kasapukan tina wangkongan basa tadi beurang. Nyawe Jang Omo, Jang Palah, Katut Jang Ajang pating kurunyung datang ka imahna Jang Didin. Hayang buru-buru sigana mah. Sanggeusna mawa cai tamba dua wadah sewang teh guragiru bae. Jajakan opatan pating gredig kalayan sumanget pisan. Anu tangtuna oge sanggeusna ramitan heula ka kolotna Jang Didin. Telila antarana sanggeusna rupa-rupaning olahan di wadahan mah. Bapana Jang Didin oge ngagedig indit muruk kalembur Jatilinduh. Sejanepungan sarta rek nganuhunkeun kana jasa Jang Aris anu geus nyadarkeun dirina ku cara mere tamba cai teh. Saenggeusna nyorang lalampahan anu meakeun waktu kurang leuwih sajam lilana. Antukna mah bapana Jang Didin nepi ka tempat anu dijugjugna. Nyilam jeung Kang Husna anu harita keur ngawarangkong di patengahan. Rada ngajenghok mangsa nempo bapana Jang Didin anu rebo ku babawaan teh. Jang Arisna aya teu, Kang? Tanya bapana Jang Didin mangsa geus diuk sareng sina sasalaman heula ka pribumi.
teu aya nuju aya kapreogian heula cenah ka Palurah Asep. Aya naon ieu teh meuni darebo kitu geuning. Tembal Kang Husna, kituna teh bari jeung masih kurang kerung neuteup babawaan Bapa Najang Didin. Kalayan teu loba basa-basi heula barabat we. Bapa Najang Didin nepikeun anu jadi maksud utamana pangadatang ka dinya. Nyatana sejangan nuhunkeun kana pitulung Jang Aris. Nyilam jeung Kang Husna nepi ka pating poloho. Mangsa ngaragepkeun caritaan tinu jadi semahna teh. Pangpangna pisan mah mangsa Bapa Najang Didin nyaritakeun perkara nu karandapan ku dirina jeung ku puluhan pagawe anu buburuh di nengtina. Astagfirullahalazim. Asa ku tega-tega teuingnya kabatur teh eta wewe. Ceuk Kang Husna mangsa Bapa Najang Didin rengse ngaguar carita. Nya eta atuh. Untung aya pitulung ti Jang Aris. Pun anak oge matak teu ngiring ka dieu teh nuju ngabagikeun cai tambah anu pamasian ti Jang Aris teh eta teh Kang. Nyilam jeung Kang Husna. Sakadapan mangan ukur silih lere. Tapi atrapisan aya kareueus dina sorot matana. Si Didin oge ari kawitna mah alimeun nyaurkeun ti sasahana eta cai tambah teh. Sigana mah diwanti-wanti heula ku Jang Arisna. Nanging ku abdi teh kateguh da teu aya deui jalmi sakti ari di lembur Jati Lindung mah iwal ti Jang Aris. Cek Bapa Najang Didin deui. Teu kedah nyarios kitu Kang. Eta mah pitulung ti Gusti we Kang. Tempas Kang Husna siga nu kurang satuju mangsa anakna disebut jalma sakti teh. Saenggeus lumayan lila Bapa Najang Didin ngawangkong jeung nyilam katut Kang Husna. Antuk nama ngurunyung Jang Aris dina kaayaan ngajingjing rantang. Ai, geuning aya Mamang tos lami Mang. Jang Aris rada ngajenghok, mangsa di imahna geus nyampak Bapa Najang Didin teh. Bapa Najang Didin guragiru ngarawu ramo-ramo leungeun Jang Aris. Tuluy sirikna diciuman. Jang Aris mah gancang ngejatkeun leungeunna. Siga nu era dikitu-kitu ku Bapa Najang Didin teh. Sanggeus Jang Aris diukma, kalayan siga nu puhara pisan ajrihna Bapa Najang Didin nunuhunan. Nunuhunan kajajaka anu harita keur diuk deukeut-deukeut bapana. Jang Aris nepi ka ngahuleng mangsa bapana Jang Didin nganuhunkeun bari dibarengan ku alewoh nyaritakeun itu ieuna teh. Nya, lain Jang Didin anu nyaritakeun ti sasahana eta cai tambah teh Jang. Ngan bapana Jang Didin we anu bisa neguh Jang. Calangkeungna Kang Husna. Mangsa nempo paroman anakna anu rada nembongkeun ka kuciwa. Di bejaan kitu mah Jang Aris timbang hulang-hulang deui sakeudeung. Sarta anu saterusna mah unggut-unggutan. Sakali deui hatur nuhun pisan we Jang Aris kana pitulungna Jang. Ceuk bapana Jang Didin kalayan teu waleh rengku. Muhun sami-sami mang. Tembal Jang Aris dibarengan ku garo-garo teu ateul sagala. Wangkongan antara bapana Jang Didin jeung kulawargana Jang Aris lumangsung lumayan lilana. Perkara Jang Aris anu cenah mah rek indit deui mah santren oge milu ka sabit-sabit. Sok sanajan ari nyilam jeung Kang Husna mah ngan saukur unggeuk-unggeuk buuk. Tayohna mah geus ngarti yen anu jadi anakna mah mbungeun kanyahoan alesan sabenerna pangna kudu nepi ka ninggalkeun imah teh. Dina mangsa kaayaan alam geus mimiti koneng alatan kasebrot ku hibarna cahaya layung. Bapa Najang Didin guragiru amitan pajar teh rek nyimpangkeun heula babawaan ka calon besan. Sarta sieun kapeutingan di jalan. Embungeun mangsa dititah meuting oge. Malah ngasongkeun sagala alesan. Teu bisa terus memaksa kula
teu bisa terus memaksa kulawargana jang aris oge, ari bapana jang Didin keukeuh pat keukeuh kana pamadeganana mah. Sanggeus amitan sarta nunuhunan deui pikeun anu kasabaraha kalina. Leos we, bapana jang Didin teh ngaleos ninggalkeun imahna Kang Husna. Sejamuru ka imahna calon besana. Para wargi sadayana, mangsa wanci geus rek ngagayuh ka sareureuh budak Indung jeung bapana jang Didin. Loba luhlah siga nu malang alatan nepi ka wanci harita nu jadi anakna tacan keneh mulang. Moal kitu ari meuting di babaturanna mah si Didin teh, Pa. Indungna jang Didin neuteup kasalakina. Tuing, teu apal. Tapi da ari ayeuna-ayeuna mah biasana oge sok bebeja heula lamun rek nanaon teh. Tatanyakeun atuh ka babaturanna. Geus penting teuing ieu teh mela, masih kana can mulang geuning budak teh bapana. Sakadapan mah bapana jang Didin ngan ukur hulang-hulang. Tapi antukna mah teu burung nyanggupan kana kamandang tinu jadi pamajikanana. Jung, bapana jang Didin cengkat tina diukna. Tapi bedo, mangsa ngadenge sora panto anu ngareket. Alatan aya nu mukakeun. Tetela geuning anu ngurunyung datang teh jang Didin pisan anakna. Ih, ari maneh geus ti mana heula Didin. Sok pimelangeun wae kolot kalakuan teh. Gerewekna indung jang Didin siga anu keuleun pisan. Henteu langsung nembalan, gek jang Didin diuk heula nyang hareupan kolotna. Geus ti mana heula sardin, muni amplang-amplang ngan geuning ngablu teh. Bapana jang Didin rada muncereng. Ih, apanan tos ngabagikeun cai tambah teh apa? Seueur anu katenung sapertos bapa teh. Untung dibatosan ku si Ajang sarang ku si Pala. Janten we enggal-enggareng se, Pa. Antuk nama jang Didin nembalan. Atuh padahal mah tungtut we teu kudu sakalikeun ayeuna Din. Hawatos atuh Pa, karaos ku Didin nyalira. Sakitu melangna geuning basa ningal kaayaan bapa nuju kitu teh Pa. Pikeun sakadapan mah kolotna jang Didin ngan ukur silih reret. Aya benerna meureun caritaan tinu jadi anakna teh. Ari kitu kumaha geus beres dipapayan kabeh ku maneh Din. Jadi leuleuy ayeuna mah bapana jang Didin nyaritana teh. Parantos Pa, alhamdulillah langsung daramang deui sadayana oge Pa. Nya syukur atuh ari kitu mah. Tadi jang Aris teh siga nu ambekeun ka maneh Din. Eta meureun samarukna maneh anu ngabejakeun timan asalna cai tambak teh. Kumaha tuh Pa? Jang Didin siga nu kasieunan. Geus dibejakeun ku bapa, yen hidep mah teu ngabejakeun sabenerna. Ngan peda we ku bapa kateguh. Ngan ukur unggut-unggutan ari geus kitu mah jang Arisna oge Din. Nya alhamdulillah atuh ari kitu mah Pa, meni ruas Didin mah. Panginten teh si Aris laras-laras bendu ka Didin Pa. Maneh sieun ku jang Aris Din. Indungna jang Didin nyelengkeung bari neuteup anakna. Sanes sieun mah isin. Didin mah tos seueur teuing kahutangan budi ku jang Aris teh mah. Indung jeung bapana jang Didin tibang silih reret bari unggut-unggutan. Mangsa ngadenge caritan anakna anu samodel kitu teh. Lumayan lila jang Didin jeung nu jadi kolotna ngawarangkongna teh. Nepi ka antukna mah jang Didin miheulaan amitan rek sare cenah. Pajar teh hayang ngareureuhkeun awakna alatan cape pisan. Nyajung atuh ari cape mah bapa oge geus asa cepel mata ieu teh Din. Ceuk bapana jang Didin. Teu ngomong deui jung. Jang Didin cengkat tina diukna.
Sarta nu saterusna mah ngojeng Kang muru ka kamarna. Din. Didin. Din. Didin. Karek mah jang Didin rek asup pisan ka kamarna, kadenge aya nu ngeuleuweuh. Sarta teu kungsi lila oge ngurunyung saurang jajaka dina kayaan anu haheho. Anu tetela geuning. Eta jajaka teh tayalian jang Omo. Jang Didin jeung nu jadi kolotna nepi ka pating curingan. Aya naon Jang Omo? Teteupna bapa Jang Didin siga nu kupinuh ka panasaran. Itu imah Neng Tina di daruruk Din, Kang. Tembal Jang Omo kalayan pohara pisan hari weus-weusna. Di duruku saha Jang Omo? Indungna Jang Didin siga nu ruas. Ku para warga, Cuk. Waduh, hayu atuh urang nempo mo, hayu ayo ah. Hayu atuh, urang kuring ge hayang. Katunduh jeung kacape, bapana Jang Didin jeung indungna siga nu dumadakan sirna. Dagoan nyi, Akang oge hayang nempo ieu teh. Bapana Jang Didin ngareret kanu jadi pamajikanana. Indung Jang Didin timbang unggeu. Geus kitu mah siga nu hayang paeuleuhna nepi. Jang Omo, Jang Didin jeung nu jadi kolotna kalayan teu sirikna lalumpatan muru ka imahna Neng Tina. Tapi dina nalika keur kitu ujug-ujug eleuh. Waktosna kabujeng seep wadia balad. ATE ofisial keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.